Keur panganten anyar naresep duit masih keneh loba. Betul. Hitut masih keneh dikekempit. Panganten anyar mah daerah keneh. Geus si ece. Terus panganten heubeul mah teu hayang hitut ge hareupeun salaki teh dihitut-hitutkeun. Teu boga ka era, aya nu kitu. Kade bu cing dararek ngaji ngarah loba hidayah. Bener ngaji loba hitut eueuh ti ditu. Saparantosna ijab kabul disandingkeun dina kursi pelaminan. Let Asaipul ningali Teh Irma bari nyanyi, "Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu." Teh Irma teh teu eleh di teh malam. Lirikan matamu menyentuh hati. Karojol teh Pak RT bawa parasmanan tak gendong kemana-mana. Pak RT dulu lain.